dewi. Hari ini penyakit teh kur karena senal wae ne nu batur teh. Mana? Eta. Ida. Di lebak di mah. Oh, lebak teh mah saha? Aduh kak, da pamasihan. Pamasihan saha? Beceran. Tingali wajah tanpa dosa tingali. Kebesekan. Tanpa dosa tuh tingali. Entak we kesaksian datang ke make senal dibalik make senal tuh nubatur ah nyau nubatur nang meuli menang meuli cenah obat jarum kurang sawaraha kurang 5,000 kemarin masa nggak jual gula nih tong gegelingan wae gegelingan kemana nanti jatuh di gedebluk lagi iraha nih teh lamong dilihat orang teh era nih mana orang nulamong nanti di soledad gede blug wah tukalah bong nyeri suku sampean sakit hidung semakin melelep jangan lagi gerak sih nek gak malu sama balarea kulki kituan sekali di penta kosoho gasolin di penta. Hayang wajit saculam deui atuh. Mana wajitna? Deung bisa teh nu geus. Geus aki wajit teh dibawa. Duh. Wajit ngoleh. Ningali bieu teh disenal heuh. Mega senal saha deui tah? Ai maneh teh teu disenal. Ya heula ieu mah pan dina tembok atuh. Cok atuh aya. Ganda mah si Rambo. Si Rambo heuh. Kira sabeuli kana. Ngana-ngana kieun kemana Mang Rohidin? Hah? Mang Rohidin kemana? Meureun dagang ke Cilinga nalian kadu. Iya, da teu papangi. Nalian kadu tadi geus maratia. Eh dina Mang Awas yang di kadu teh buahan. Hiji. Geus saragrag sih kapangi ku saha? Wahyu. Si Wahyu saha? Wahyu. Kira. Heeh. Nu saha? Si Awa ya, sagede ieu teh. Si otak siki urutna teh. Eh, eta si kopi. Lain arak non arak kopi di dahar di dahar karena kopi teh kopi dingin sedot kopi itu bukan dimakan nih diuyup nggak diuyup di kumaha diregot diregot tarik dituang diceletrok amis diceletrok digertrok digular digilir amisnya awas gedong ageung nasan teureup rutina hideung sakapeung andu teh naon eta kami naon eta keur ngarekam nini-nini kun piring alas di mana